Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eta mah jiga masakeun. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Guar munggara nuklar jadi cimata nyamangsa narata cinta antara hamba manusia beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh rami antawis pameget istri nulan nyonto Kangjeng Nabi. Sunuk waktu nyambut catur nyongsi pasini birahi supaya anu ti heula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sang badan titip diri da mugi kauntun tipung laksana paneja ati. Subaya anu ti heula geus moal galidir deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nangahiji sagagang kembang kaheman sareng deui kembang kadeudeut. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neuleuman deui ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna karatas bodas hidup dua anak-anak king sejang ngotretkeun kareteg ning ati nu disaluyupkeun jeung mangsa ayeuna mangsa nu pinuh ku kacinta wancin nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulit gunung-gunung belah kidul linduh ieu mata timpuh sakolebatna ingetan lalakon mangsa katuka. Anjeun duaan melesatkeun konde wakanya ahireuing rumah tangga dek dibubuh ku sifat asah asih jeung asuh malang mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh pamodeu lamun rokok. Benarang kalah ngaharulang para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligoh tokoh agama alim ulama kiai santri MUI DMI anu hormatkeun simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuh lemur tikawit kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD nuran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB. Anu hormatkeun simkuring ibu mewah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbajaksa reket dengdeng tapak sarua moal deuk ngabeda-beda. Ieu urang teh baroga dosa maka kudu istighfar. Nanagrahana boga dosa naon dosana telat. Ayeuna ibu boga dosa naon dosana kukuluweung. Jadi duana nage ieu teh baroga dosa. Nyati mana heula atuh cek ustad teh da sapoe ieu teh ngalebetan opat agenda jadi ieu nu terakhir mata panon ge rada nempo ibu teu teu kaciri mata kampura dandan setakar kebeg ge teu kadeuleu aduh ai sapoe opat mah meureunnya meureunnan atoh jeung bunga boro-boro panggung kahiji kuring teu tuang melaan nu kadua kuring teu tuang melaan nu katilu ge juga tanyakeun ka soreang teu tuang melaan ka dieu pan di dieu ge lain kita dahar langsung kita ceramah. Tapi da ustad mah tara loba barang dahar di nu hajat naha geus sadar diri engke ge di bahana ulah nepika di dahar ongkoh dibawa ongkoh tah nu rugi mah dahar henteu mahanan henteu. Pak hadirin kaum muslimin, ibu teh boga maksud dituju, boga maksud diseja cenah bejana ya terus pangaosan. Ai ngaran pangaosan teh kudu hade pangaosna, pengajian kudu alus pangajena. Sabab meuli pulpen ge keur nulis, meuli jam teh keur nuduhkeun waktu. Mun dagang hayang untung, mun tani hayang hasil, tah ari ibu pangaosan hayang naon. Teu bisi hayang panggih jeung urang. Cek ibu pangaosan teh hayang menang ilmu gerakannya ke ketua MUI naon fungsina ilmu maka MUI bakal ngajawab al ilmu nur ari ilmu teh cahaya lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tapi nah kanyataan ku ilmu urang tapi hirup paroek wae kabeh ge harapal ilmu tahajud geuning unggal peuting hees kabeh ge harapal ilmu infak jeung sedekah geuning pedih kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea wata simu bihablillahi jami'a tapi naha ustad ge sok pasea wae. Ibu ge arapal ka salaki kudu hormat geuning duit leutik mah hayang nyekek ka salaki. Berarti lain urang teu boga ilmu ngan ilmu can jadi cahaya keur urang. Matak boro-boro mah mancoran hirup batur mancoran hirup sorangan ge cantang tuh bisa.
Saha tuh jalma nu bakal menang ilmu? Jawabanana hiji, jelema nu bersih hate. Matak nu kudu ku ibu didangganan lain awak tah hate. Dangdan awak babari kulit hideung hayang bersih meuli skincare. Skincare kabedag dengan sangu henteu beungeut bodas awak begu. Di skincarean eta beungeut bodas da punuk marenge. Matak geulis mah basajan pek ibu digodak pek ibu di lipstik ngan kudu bareng jeung amis budi ulah wedak kanel bibir beureum ayeuna haseum beungeut. Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngaragaan karena akhlakna. Rambut gondrong bukan pembohong, lebih halus daripada didasi dijas ai aspal di lalepo. Weh. Tah hadirin kaum muslimin, ilmu teh bakal cicing dina tilu. Hiji kolbi, kedua kauli, tilu fi'li. Kolbi hate, kauli ucapan, fi'li pagawean. Jadi lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu, kira taong geus si hatena bersih, kira taong omonganana karanyigeun batur, kira taong sifat hirupna tawado. Tawado teh ngahargaan batur, boro-boro kolot, boro-boro aki-aki, budak leutik bakal dihargaan. Nah, guru urang. Budak ibu pasea saja jeung budak tetangga 5 menit pakaleng-kaleng. Coba inuna 7 tahun memusuhan teh. Nya. Matak budak oke guru, hayam oge guru, matak ulah amak-amak teuing kana hayam teh usapan guru. Naon nu teu manfaatna hayam buluna eukeur kok dagingna, sumber gizi endogna, sumber vitamin ti kotokna, eukeur aduk tulangna, seblak tulang. Awak ibu sagelis-gelisna ibu emeng enjing ngenog deuneng di warung batur bangkrut warung batur. Matak geulisna manusa harga diri manusa gumantung eusi hate nu sabenerna. Nya. Orai lalajuan orai guru ibu orai ganti kulit ngaran anger. Tah ieu teh pengajian teh kade urang teh karek ganti tiung, karek ganti baju dah hate mah teu ganti-ganti. Matak pengajian nyeunang, pohoa kasalaki ge mineng. Pengajian nyeunang jeung dulur teu akur, pengajian nyeunang jeung tetangga pas ya ngaji nu mana nu keur dipigawe. Aduh. Jigana isuk ibu-ibu bakal demo ka si bapak eta. Tapi pan heueuh, Pak. Matak cek ilmu urang Sunda, cek urang Ciparai, ngaji teh kudu tilu rupa, hiji ngajirimna dirina, dua ngajinisna rasana, katilu ngawujud dina bentukna. Tah ngaji teh kudu katempo jirimna, ngaji teh kudu katempo jinisna, ngaji teh kudu katempo wujudna. Matak lamun ibu jeung kuring bener ngaji, ngajirim dina diri katempo akhlakna. Mun Allah boga sifat Rahman Rahim, maka urang kudu ngajirimkeun Rahman Rahimna awak urang nyaan, asihan, deudeuh. Ngajirim dina diri, ngajinis dina rasa, tah rasa urang rasa batur, nyeri urang jadi batur, cek ilmu kolot, jang ngaji teh sing tamat, bismillah teh bisa ngapung. Cobaan ke wangsul di dieu nya maca bismillah tuluy ngapung tina loteng pae. Lain ngapung awak tapi ngapung hate, ngapung awak teu boga jangjang tapi ngapung hate sanajan teu boga jangjang tapi urang ngapung pamikiran kaditu, anak urang keur teu dahar ngapung rasa urang kaditu jadi beas. Tatangga teu boga imah ngapung kumaha lamun teu boga imah teh urang bakal nyieun rawe-rawe lantas melang-melang kutung gotong royong udunan saketik belah sabeser akhirna jaradi imah nu miskin ngawujud bahagia batur parah tos ngaji nepi ka dinya. Rek kitu wae hirup teh. Rasa batur, rasa urang nyeri batur nyeri urang, ibu dihina batur nyeri, ibu ge tong ngahina batur, ibu nyiwit batur nyerieun, atuh batur ge tong nyiwit ibu, ibu ngahina batur, batur nyeri, ibu ge sarua nyeri nalika ibu dihina batur. Weh. Aya cenah keprokan saurang. Bapak hirup teh ternyata ukur disebut, nah maka jeung kudu legeg ku panyebut. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, karek disebut batur, mata teu pati hayang disebut ustad. Nah, sok sieun teu akur jeung pagawean, hanas disebut ustad, ai gawe nyewa ka batur, geuleuh ka batur, jit ka batur, cua ka batur, nyewa ka batur, mah nya aya ustad kitu. Apan ustad mah boga tugas warasatul anbiya, pewaris para nabi, tah ayeuna urang-urang geus disebut ustad ku batur, mana gawena? Apan ustad kiai ajengan teh warasatul anbiya, pewaris para nabi, nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Urang ngacung, ustad mana nu pernah ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun di Ciparai aya nu pernah ngalaman baru sampean, kuring yakin lain tahajud eta mah asam urang.
Nabi ngawariskan ilmu bager, ya Rasul aya korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk disair dibikeun. Nana gerhana cen batur ustad pen tajamna dibikeun moal. Tah ibu teh keur naon nungguan ti Isa aya suudon wae mah teh. Ngawur ieu tibatan jadi pahala mah ada daraka, mending balik cukuran mah. Tapi pan ibu ge sarua boga barang anu alus dipentah ku kuring dibikeun moal. Tah sesama jelema pedit tong sok seueur omong. Urang teh geuning ukur disebut nama kijin kudu lege. Ibu gelis teh kudu cumentil. Naha geus kolot. Budak ngora gum cumelis pek bae. Pak Ustad sareng yo bae. Coba ini sareng yo cekek lain mah. Naha geus beak modal geulis gumeulis kene. Sabab nu ngaran geulisna di alam dunya keuna kuruksa anger we hirup mah menuju kana alam pikoloteun mata geus kolot tong sok asa aing budak ngora. Ieu segala dileg-leg. Baheula keur ngora. Ada buah ngora ge dorok-dok teu hasil. Coba ayeuna ibu ngada buah ngora. Isuk ge ka rumah sakit. Matak gerari ren nuangan buah ngora. Ya, abah nuang sukro keur ngora dorok-dok matak resep nu ngadenge. Cobaan anu geus kolot ngada sukro da nembal di jero. Kadang-kadang huntu katolag sukro kaluar. Patak hirup teh Allah mere umur, Allah mere karuksakan ka awak urang, sangkan manusia sadar yen hirup urang teh aya nu ngatur saha Allah taala. Patak hirup mah pek tarimakeun, alis geus alus, geus we antep. Ieu mah krogan ti kupak lo, balik teh dieu pasea jeung salaki leungit hiji. Bulu panon geus pono panjangan, keur mah ieu teh geus peuting, kata mah bulu panon panjang, kieu pan ngeuceuk. Balik ke dia mau motor dikusruk karena susukan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon. Boro-boro ibu udah orang gitu ada yang disini sabodo da pengajian geus peuting ke mah diseriuskeun karunya baiknya watir untung teu baralik oge atuh. Mata pengaran hirup kembali karena konsep nasihat. Hakikat pengaran hate ibu jeung teri meunang kena teri. Teri bangke malas 1000. Coba nu geulis maot teuneun di pasar digemuk pasar. Ayu payu. Ya mata harga diri manusia lainna pangkat, lainna jabatan, lainna kekayaan. Tah nasihat. Nu miskin sangsara imahna butut tapi tibra tara pernah cokot-cokot karena barang batur narimakeun karena kamiskinan. Nu beunghar gedong sigrong mobil mewah sabat jabatan loba tapi naha butuh keneh duit leutik ti rakyat nu leutik ongkoh gedong ongkoh mobil tapi naha ngokodan duit nu leutik ti rakyat leutik hakikatna panon urang nempo si eta beunghar hareupeun Allah jelema sangsara matak butuh ku duit leutik ti rakyat leutik ge sangsara nu kitu patut. Bapak-bapak iki mah. Yo atuh ku bapak ceramahna ieu. Ayo orang keur ngomong gitu mau. Nah atuh lain ku bapak wani teh. Moal mungkin disebut gede tanpa aya nu leutik, mata tugas jelema gede pikanya jelema leutik. Moal mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin, mata nu beunghar kudunya kanu miskin. Ibu tong make kongkorong ka jelema nu teu make watir karunya keur membatur teu make kapana katamah di papanas 40 gram. Kumaha cek nu gigireun singku garong. Tempo tatangga bisi teu make geulang, laan geulang teh ulah mah panas batur, ieu mah sidik batur teu make digibrig-gibrig hayu ngaos. Atuh puguh araeun sia. Mata naon harta beuti somongkeun gedong sigrong mobil mewah sawalega tungtung hirup masarua. Kedong sigrong balik kana jaran kedong sawah lega dikubur di sawah batur mobil mewah ge dianterkeun mah ku pasar. Hakikatna si miskin nu gede jasa. Miskin mah aya nu maot pengeulana nyokot pacun nyeun kuburan, aya nu maot pengeulana nyokot pasaran, aya nu maot pengeulana nyolatan, aya nu maot pengeulana tahlilan si miskin. Tak lamun di dieu aya jelema beunghar somong ka nu miskin, cing lah kali-kali mun nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun pacuna, mangga nyeun kuburan sorangan. Manusia butuh ku batur, mata ulah coba-coba goreng jeung
Ibu make tiung menang batur, make baju menang batur, senal menang batur, mau dikubur batur, di solatan batur, di tahlilan batur. Neangan alasan naon sabab urang bet goreng jeung batur, naon alasan? Irup makan salah entong ngewa, lamun ibu ngewa kanu salah berarti ibu kita bener. Ji, hese. Lamun ibu ngewa kanu salah berarti ibu ge can bener. Apaan tugas bener mengoncoran jelema salah, ngomean jelema salah. Ieu urang bener ngewa kanu salah. Nah kudu kitu jelema bener kudu ngewa kanu salah, ngoncoran nu salah. Nu bener mah matak jelema nu bener tapi ngewa kana kanu salah geus teu nyahoeun bener nu sabenerna. Aduh, tinggal bapak-bapak nu belah ditu. Kunaon bapak? Ini nu tanding kan. Moal mungkin anak gerhana bisa ceramah di dieu lamun eueuh dua anu berjasa, hiji nu hajat. Nuhun bapak aja. Parantos ngulem. Nah, aneh ieu mah ustad mah kejeung nganuhunkeun kanu hajat, biasa nu hajat nganuhunkeun ustad, teu kuring beudeuh tibalik kuring we nuhun kanu hajat, nuhun. Nah, jadi ustad loba nu ngulem pan lumayan, sawah kabeuli, mobil kabedag, pake miskin katulungan, yatim kabantuan, batur nyieun masjid kasumbang. Kunaon eta? Ku loba nu ngulem matak nuhun. Oh ber, we pan teh ieu nu hajat teh. Ieu nya tuh. Nu kadua bapak hajat geus ngulem kuring datang jamaah eueuh. Na urang deuk ngomong jeung tembok. Matak nu kadua nu kudu dinuhunkeun kuring, ibu bapak nuhun, ieu geus hampir jam 11 nepi ka daraekeun hoyak kieu di dieu. Nya ibu ieu teh waktu hees. Aing waktu kitu nyaho da urang henteu. Cinta nama gerana. Teuing ah. Ya, sieun di kadek ku salakina. Bapak urang nama saha sebenarnya Pak. Jadi ibu lalajo kuring, ibu ngupingkeun kuring, hampura sakadar lalajo cangkangna sabab ibu teu apal isi hate nu sabenerna. Nya. Bener tuh? Laras. Otak geus tong nyebut al-mukarram kor. Al-mukarram bener gerhana raya. Disebut al-mukarram ringkak bulu punuk. Nah, leuwih nyaho kana kagoreng patutan diri sorangan katimbang nyaho kana kagoreng patutan batur. Urang teh mata cek batur al-mukarram beureukeuteup seuri katipu. Manya aya al-mukarram salat subuh kaburangan. Matak jelema nu alus, jelema nu mung wawuh kana kasalahan batur tapi wawuh kana kasalahan diri sorangan. Matak gerah kotek taklah ku lampah sorangan. Lain kudu motek taklah ku lampah batur. Batur teu pengajian bae. Panena teh warga di dieu teh loba nu teu pengajian bae tong diomongkeun. Da hakikat ibadah mah beunang ku itu. Salakina datang mah naha teu ngaos, teu pan teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki. Geus bener eta. Coba ieu maksakeun maneh teu diizinan ge. Taros ka ketua MUI teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki. Demi Allah taros ka MUI demi Allah ya. Itu teu datang ka dieu bisa jadi tanpa izin ti salaki. Nyangu masak pak urang tuang nya sok tekul barang dahar ibadah gede ibu teu sadar salaki ibu anu papelengkingan na kursi nungguan ibu bari hatena geus ratu bari amek darah kaluhur beureum beungeutna nah sangu eueuh bapengok awewe pangajian lila leuting saha ustadna teh nya ayeuna teh keur gituan balik ibu ti dieu pancuk nyengor da beuteung lapar ti mana ibu kapancing di mana pengajian matakna datang cek aing oge atuh lain cedok wae di imah manya lada ngaji jadi masehan salaki matak kadang-kadang nu ngaran ibadah beunang nama kudu teu datang bener matak nu disebut ibadah teh naon hampura ieu ibadah ieu pengajian alus cantang tuh ieu teh karek kembang kembang teh can dipentil tina pentil geus murag teh jadi buah. Mana jelema jadi kembang heuh ayeuna balik ti dieu kadang-kadang jadi pentil murag. Pan isuk ditanya, kunaon sih nu tunuh? Pangaosan peuting nana gerhanana telat batal poe. Oh gitu. Oh, bapak-bapak saha geus batal. Nya. Coba nu teu datang moal ngomongkeun telat, moal ngomongkeun ayeuna ibu menal aja kuring, ngupingkeun kuring. Bisa jadi sok ibu jurud ngomongkeun kuring.
Coba nu teu datang nyaho henteu ka dieu henteu teu ngomongkeun teu apal. Matak jelema nu teu apal minim dosa, jelema nu apal kadang-kadang mukakeun dosa. Tadi dia saha nu bakal loba dosa tah. Nana gerhana. Apanya ho keterangan tapi ngarempak keterangan. Tuh. Bingung dapat jadi ustaz teh hayang meureut. Bikin loba kana nu ngulem. Jadi akhirnya teh bingung, mata bibisi di dia aya nu hayang, yeuh merek naik ya. Udah cek bapak teh urang mah ngocobrok di luhur panggung, teu payu, da lain takdir. Mata hirup jelema takdir lain ayeuna baju, takdir lain ayeuna kopeah, takdir lain ayeuna wujud, tapi takdir mah kun payahkun Allah nu boga. Jadina nagerhana kikian teh ngajalankeun takdir pangeran. Da teu hayang jadi penceramah, capek. Terus pikir wayah kieu mah cobrot di dieu. Betul mah keur saraya tibra dahar mirasa urang mah. Ibu ripu. Tapi nah atuh bet ngajalankeun, pan takdir datang teu bisa ditolak, sanajan hayang moal bisa datang, mata takdir mah teu bisa dipikah hayang, geus datang moal bisa ditolak, ngajalankeun takdir. Lamun ibu lalajo kuring mah aya merek ustad sok tinggal. Da eueuh atuh. Dengaran ustad mah abdi apa? Udang badal, kamis ngangsar, sorban ngagaplek. Rumoy teh geuning ngungku belum. Pan urang mah ngingki geuning ngungku. Mau ngajemput di ditu urang geus di dieu. Pan aya warung belah ditu geuning ibu cinta palih mana pangaosan mending tong tulus ustad naga telat bari ka urang. Saking kukuring teh dianggap. Baik eta mah cangkangna. Baju mah cangkangna, calana cangkangna, ieu ceramah teh cangkangna. Eusina mah tah eusi hate nu sabenerna. Ayeuna ibu pangajian alus cantang tuh gumantung eusi hate anu alus mata isuki bubar ngaji dia bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus hate alus hasilna jadi alus. Pangaosan alus hate kotor isuk bengekeun. Ngigireun diomongkeun. Meureun sia eta mah pangajian hees heula kudu dakir. Kuring diomongkeun. Entong tungguleum dina negarana telat wae. Bae. Nu hajat diomongkeun teu ngarti-ngarti nu hajat geus peuting kuat hakaneun. Padahal pangaosan alus tapi nah hasil jadi kotor, bongan hate anu kotor. Salat alus kudu bareng jeung hate nu alus, bubar salat bakal katempo tawadhu hirup sanggeus salat. Bubar salat alus hate kotor, bubar salat melak cangking dina kelek asa aing tang salat. Salat atuh oi naraka tos musia nu gableg wae teh. Tong sok kitu da bapak ge ngalaman ngeduul jiga batur, mata kamu teu salat kudu nyaah, lain kudu dituding neraka. Naha balik kana awak bapak, nari bapak salat di bareto kitu. Kieu leutik nepi ka ayeuna geus kolot salat teu pernah ninggalkeun. Kitu kudu. Apan bapak ge pernah ngeduul ngan pedah batur mah nemrah kedulna, ayo urang mah disumputkeun ayeuna teh ieu teh keur nyumputkeun ka gorengan gitu. Disumputkeun dina tiungna ka gorengan. Nah nagerhana ge keur nyumputkeun ka gorengan dina ceramah, otak dia barudak Allah badru Allah yuna atoh. Hati leutik mah nyengir urang. Disanjung-sanjung dipuja-puja hati leutik mah nyeri. Nah mah teh nyeri era parada disebut ustad sieun pagawean lain ustad disebut kiai sok sieun hape ngewa geuleuh rujit cua ngewa ka batur lain pagawean kiai nu seperti kitu. Bisa aya nu geus tunuh mending balik. Cek jamaah terada gelo ustad teh tah balik. Aya terada gelo urang maksakeun sok. Tos tunuh ibu. Be aing mah. Kumaha Tita Busubara ibu ngati saha? Nunita saha? Eueuh nunita. Pas bakal sanu Mantak naon lamun datang jam 11. Geus nyaho urang acara ka 4 bak datang jam 11. Dor jam 8 datang ayeuna pukul 6. Hanas jam 8 datang saha nu nita? Matak jelema nu bersih teh bakal cicing dina angka kosong. Kosong artina teu boga naon-naon. Aya urang boga naon.
teu boga naon-naon. Nana gerhana capetang nyarita ku Allah dicapetangkeun, dicabut capetangna saha kuring. Jelema pego. Bener? Bapak MUI boga jabatan sebagai MUI, cabut MUI-na saha anjeunna. Bapak TNI boga jabatan TNI jeung bajuna loreng, cabut baju jeung TNI-na saha dirina. Bapak Kades boga jabatan jadi Kades, eureun rakyat tong nyoblos moal jadi naon-naon, rakyat deui. Mantak mah jelema teu bisa ngahargaan batur geuning urang teh si itu. Aduh. Ngareretan goblok paresep urang. Teuing kunaon. Ngareret bapak-bapak itu. Teuing naon teu ngarti urang mah. Mantak naon makin dipikalegeg di luhur aya pejabat ceuk pejabat ceuk rakyat. Kamari geuning nyaralon dicoblos ku rakyat jaradi tah kudu sadar ka para pejabat geus jadi teh lantaran dicoblos rakyat mata geus jaradi pikanya atuh rakyat sing wabuh kasusah rakyat gira susut saipan rakyat ulah nepi ka loba janji tanpa bukti loba lemaos nyoros cos tapi eueuh buktos. Ai keur kampanye sok. Ai keur kampanye jiga nu heueuh bapak bete ibu-ibu 11 abdi pret. Geuning geus jadi mah panggih ge hese. Bener. Laras. Tah ieu nu ngomongkeun hare-hare cenah. Ieu tah. Lain urang tah. Tuh. Mata urang di luhur teh ternyata jasa nu handap. Mata geus di luhur tong betah teuing cicing di luhur. Turun deui atuh ka handap. Nah, geus Pak. Naon do dipikalegeg. Mata cerup sing kosong. Ai kosong teh teu boga naon. Naon boga naon ya teu boga boro-boro harta bana nyawa ge lain urang ku Allah dipenta poe isukan mangale Gusti da lain abdi kieu sok ayeuna ibu geulis baheula keur ngora pan ayeuna mah datang kolot teu bisa nolak sadanya wedak di kanalan ge da anger aturan mijut atuh berarti geulis lain nu ibu nya lain nu ibu geulis teh nu saha nu Allah la ilaha illallah teu aya ilah salian ti Allah teu aya kahayang nu hade iwal ti kahayang Allah teu aya sifat nu bener iwal ti sifatna Allah teu aya keputusan terbaik iwal ti keputusan Gusti matak manusia tong bareng jeung nafsuna tapi bareng jeung Allahna innallaha ma'ana saestuna jelema nu bakal salamet nu babarengan jeung Allah salawasna. Nah kuring hayang lalajo mana jelema nu bareng jeung Allah mana nah ieu barudak hadroh bareng jeung Allah nyaho nah ieu ibu pengajian bareng jeung Allah teuing nana gerahana ceramah jeung Allah urang buktikeun ulem tahun hareup tong dibayar datang moal geus suudon deui kacau dipikir-pikir baralik we ka itu ieu HP kuat ruksak kieu lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang naon makna la ilaha illallah eueuh ilah salianti Allah berarti kuring tujuan duit leungit Allah nu aya duit berarti kuring teu baleg la ilaha illallah. Ayeuna ibu pengajian ka dieu isuk ayakeun di pangaosan nu ceramah kudu ustad setempat mungkin teu jamaahna nepi ka wayah kieu nagung seperti kieu tah berarti kajawab ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon panasaran hayang nempo anu na TikTok kumaha Nabi wir la ilaha illallah eueuh ilah salian ti Allah geuning rata-rata mah wujud manusia teh nafsu wungkul sedengkeun lamun manusia bareng jeung nafsu moal balik dina hirup asli ibu rumah tangga jadi rana ngora-ngora budak jadi korban ulah nuding Allah salahkeun nafsu sorangan pas saya jeung salaki nafsu bijil mau cobrot kemana karep si bagong eta ka salaki nyebut bagong untung salakina pinter naon mana ngomong nyebut bagong berarti siapa penting aing HS jeung bikangna beuki ngamuk eta pamajikan lol anak mamah bagong bapak bagong ditunjuk kuduan heuh sia anak begu dieu nepi ka hancur rumah tangga ayeuna geus jadi rana budak jadi korban salaki jadi duda ibu jadi rana kakarang ngagerohan Allah ibu nu salah nah habet maya nafsu jelema nu ngagugu nafsu kaduhungna pasti ditungtung coba lamun hirup bareng jeung Allah aya ka ama ka salaki wirid dirasok
maka salaki teh subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, ama keneh yasin. Eta teh bareng jeung Allah. Salaki bakal nyamperkeun bari maca ayat kursi. Jadi sangkana ibu kasurupan, bro duit dibere 2 juta, gara jawab bari cumentil, sadaqallahul adzim. Pas saya moal duit menang jadi rana moal, budak teh jadi korban, bareng jeung Allah teh ternyata jelema deuk disalametkeun lamun bareng jeung Gusti Allah, jelema moal salamet lamun bareng jeung hawa nafsuna. Leres. Pemuda di dieu ditantang perang ku wilayah sejen, dor geluut hidup pemuda di dieu menang, anger berurusan jeung hukum, batur eleh morongkol, urang menang di bangkol, duana lagi areleh. Ya, saha nu menang nu bareng jeung Allah ngeleh. Oh disebut pehul, tidak kadar disebut pehul lagi. Yuk, parehul pemuda Ciparai mah amok, teu kudu amok. Dilawanan ge urang menang, urang di bangkol itu eleh itu morongkol. Saha nu wirang ieu numbak. Terus apa? Tak nu alus mah ngelehan, batur baeud, ibu seuri gerasa. Salaki baeud teh bau. Kunaon aya baeud. Kumaha salaki rada gelo. Kumaha cik ibu noh atuh betay kawin jeung nu gelo berarti aya edan. Kitu we. Cacak-cacak mak gelo masih kan aya nu ngawin, alhamdulillahnya aya edan. Innallaha ma'ana teh butuh penjabaran. Saestuna Allah bebarengan jeung urang. Tah bareng jeung urang teh kumaha tah wujud Allah na awak ibu teh sifatna. Sifat Allah Rahman Rahim, maka ibu kudu boga sifatnya ahan, asihan, dedeuhan. Lamun Allah boga sifat Al-Ghaffar Maha Pengampun, maka ibu kudu bisa asa kampura ka jelema nu rujit, nu cua, nu ngewa, nu geuleuh, nu keumeuh, nu ngahina, nu ngaledek ka awak urang. Al-Ghaffar, Allah Maha Pengampun, urang ge kudu bisa ngahampura ka jalma anu geuleuh ka urang. Allahu Takbir, hayang mah kitu, takbir. Allahu Akbar. Ternyata geus hoyah tuh jadi rada leutik lamun Allahu Akbar. Jadi semangat eueuh. Tapi kan bener, lamun Allah boga sifat Al-Qudus Maha Suci, meujeuh lamun hate urang dibersihkeun, batur nyen gedong milu ungah, batur meuli mobil milu tumpah, batur meuli sawah milu tanu, hate bersih. Pan kan nyataan beun kitu, batur nyen gedong nyeri hulu, batur meuli mobil ratug angen, batur meuli sawah muntaber, batur meuli motor modar. Urang keur disiksa lain ku batur, urang disiksa lain ku Allah, tapi urang disiksa ku perasaan sorak. Bener? Daya bapak-bapak cicing kudu geblek ka era. Kumis panjang, janggot panjang, wibawa lalaki tempokeun. Kumisan janggotan, wibawa lalaki. Lalaki ngakal, pemajikan ngakal, lalaki ngarah, pemajikan ngarih. Ta eta wibawa lalaki teh kumis badag janggot panjang, baeud kerok heula. Nya kumis panjang, janggot panjang, baeud jiga lele useupeun. Mata lalaki kudu boga harga diri, kumis boga, janggot boga, buktikeun ngakal, ngarah ngakeul, ngarah ngarih, lain bae. Talamun sabalikna ieu ibu kumis eueuh janggot eueuh deuk baeud gepek. Lucu we jiga jeruk deuk bitu. Gur baeud nih. Di deukeutan teh mah. Jiga bebek kapoe. Mata tugas bapak mah ngakal lain bae. Mata lamun di daerah lalaki nu sok ngabaeud dan pemajikan dirok sok deui. TNI tugasna ngajaga keamanan negara, beres. Cirina sabta marga. Polisi ngajaga keamanan negara bisi aya musuh ti jero. Cirina catur prasetya. Laras Pak TNI. Untung bener Lamun salah bahaya Pak. Menang ngapalkeun 2 poe maksudnya kitu. Mata tugas TNI, tugas polisi, pengabdian terhadap rakyat, ngajaga keamanan negara, tugas anjeun. Mata TNI mah bobog daweg gede sorana. Oong di upacara, opano sangsap merah putih. Orwo.
TNI cobaan ku lebe kacau. Atau Bapak MUI pada nyobian gerasa beueuh isu entong MUI mah engke ditungtung Al-Fatihah MUI mah coba lamun Fatihah dibaca ku TNI Al-Fatihah karakter anu berbeda maka dia ditaruh ku kuring Pak TNI leres siap betul make siap wae matak lamun nyangu gitu geran nyangu siap 86 coba Ustad malah ini gitu Umi tos nyangu ke acan abi wios urang puasa we tuh matak jarang Ustad bobok awakna bingung we puasa wae sabar Ustad mun teh moal bisa sabar kitu geran nyangu jawab ku pemajikan siap 86 mau polisi mah geran nyangu acan priet ditilang suku aing padahal polisi mah wawag dawag handaruan angkat tangan penjahat sieun coba lamun polisi kieu angkat tangan tewak takol ku aing aya polisi kieu mah ku mik apaan pendidikan lagi pendidikan militer ujung bedil geus dicook pelor geus apa coba kuring dak ibu geus tong make jeung hayang ka Palestina dek naon siap jihad ke Palestina cing teh ibu bade kumaha lempang tapi kada aya politik kae cing teh ibu bade ka Palestina sumuhun tuh aya piit bedil heula teu bisa jadi datang ke Palestina ibu rek repot batur bener tuh kumaha tuh jihadna urang ka Palestina teangan produk Israel tong dibeli raglag ekonomi Israel tak eta jihadna urang wah aing mode ka Palestina jog komo beriduk lempang kan tugas ngajaga keamanan negara polisi jeung TNI bener Bu beres sok kades dina upacara polisi jeung lapor upacara hari peringatan salah euy. Bae lain polisi deuk salah biasa. Lapor. Upacara hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun siap dilaksanakan. Tim Pasca Kades laksanakan wibawa negara katempo. Coba lamun Kades laksanakan. Tapi kan nama maka polisi jeung TNI adalah wibawana negara maka toong ka kantorna gambarna mau ya mau tabah polisi teh mau matak doang naon mau mak jeung mak manusia gua jadi TNI jeung polisi adalah manusia gua mau tapi Bapak TNI jeung polisi bakal eleh ku urang Cimaung tambah puring memboga mau ampun Gusti ampuranya ceramah di kieu geus penting gitu lamun di urang bakal diprotes karena ditungguan rameh henteu tak kitu Abu Bartin itu bakal ditanya penting pengajian teu pengajian sanu pertama Bapak MUI nu kadua Ustaz Nana kumaha rame we geus jadi ka kitu-kituna otaknya aya ceramah penting ge menyeun metode geuring naon ngebas ya dia ngomong tahanat di baraseuh hujan ngompol meureun oh seueur teh kumujeng tahan ulah hayang seuri batur seuri kieu insyaallah datang ka imah TBC apaan gambaran seuri ibu teh gambaran hate ibu seseurian babara katakan berarti ibu bebas hate alhamdulillah dia mesem seuri kayu mah jigana gaduh keneh ka Bang Emok kalau mun iyo mah seurina babara katakan apan alwajhu majru'atul qalbi beungeut teh buruan hate matak cek ilmu psikologis jelema babara katakan seuri hatena keur bebas
Coba rungsing hate diajak seuri. Bener tuh Pak. Toong bapak hajat kukuring dibaca. Bapak hajat loba duitna, loba. Tapi nah ngahulang wae isu ke loba bayareuna. Maka tepati ceria gitu loh. Padahal bapak hajat loba duitna, tapi nah tepati gairah juga ibu eta. Apa mikir isu teh geus loba bayareuna Pak. Coba ibu-ibu teu barokah duit tapi beberapa katakan dek naon dibayar. Nya. Bapak teu satiap duit mawa ka bunga hate. Jeung teu satiap jelema teu boga duit teu bunga hatena. Bungana hate mah gumantung teu marimana eta jelema. Tarima jadi miskin berang dahar jeung naon we. Boga duit 30.000 meuli beas 1 kilo malas 1.000. Nyasa malas 1.000 ceng selengankeun. Atuh kumaha nyangu solo. Jeung kumaha oh dengeuna ka sawah jonge jotang babadotan pesuk sintrong leuncap pakokak gares jag-jag gitu 15.000 keur nu miskin bersyukur 15.000 keur jelema beunghar dianggap sepele. Ada loba nu ngomong 10.000 Prabowo mah keun antep kumaha Prabowo. Kalau loba diomongkeun ku sakitu ge untung mere 10.000. Nah 10.000 ke rakyat leutik mah 10.000 berharga ke para pejabat 10.000 teu dipake naon-naon. Mata tong loba nyiriran Prabowo. Ada kurang meresep lamun presiden ku TNI teh resep. Disiplin TNI. Tapi ini bangsat negara geus 38 dijebloskeun ka penjara. Tah cek ibu alhamdulillah Bu. Urang lalajo we bangsat negara antep. Ai bangsat hayam nu digebugan coplok huntu. Sok si eta bangsat negara bikeun ka rakyat urang gulung lah. Urang tapangheula nu kitu na kitu euy. Aral atuh da. Teungeuh nah bangsat hayam dilebur digebugan, hayamna dicopot, duitna dicopot. Huntuna beak panona ambil dicokel bangsat hayam nah ai koruptor negara aduh didaisi ai lamun Prabowo mikeun kalebur gulung wani teh ngagulungna kade teu wani hadas urang bebeakan deh wani Bu RW oh Ibu RW sorangan alhamdulillah boga presiden Prabowo lu dengan wanian cek hate alhamdulillah ya Bu ada kurang mau ditelap si eta ngadon ngadek ka urang ayo kitu mah ku presiden pan alhamdulillah nya koruptor duit negara geus ditarewakan bangsa negara teh geus ditarewakan yo mik atuh sok ngomong ku lain wani dihanap sok di luhur ya oh ya diberi jalan mah puas gening kamari mah hep wae sing warani nah da beneran teh ya Pak wanita teh kalau baju lemah si gulung sugan nu eta mah mun gulung karawani keur sesoranganan peot tong kitu ieu sok kurang kosong anjing sekalipun keur jelema nu kosong bakal ngahargaan ka anjing. Kuring diajar ngahargaan anjing, punten we cing pun guru eta anjing. Ceuk katana eta gelo. Anjing teh nyebut nu gelo, moal nya cenah guru ka anjing. Ha, make jeung mak nya. Toong dina kutub Kitabul Gumaron jilid kahiji bab tohar. Najis anjing kumah ku 7 kali make taneuh kan gitu. Berarti ilmuna sanajis-najisna baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalain make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantol awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseul kana kanjerian batur tetap jaga nu kieu patmuta ini mah batur montok aduh ieu awak kuat jiga drum geus ngahina batur nuding ka batur si empo dari manehna gitu. Urang ditenggel batur, urang dikepret batur teh sebenarnya lain kalakuan batur, kalakuan urang sorang. Bener tuh.
Urang ngahina batur, batur ge ngahina urang. Urang nyiwit batur, batur ge nyiwit ka urang. Matak mun batur ka urang ngahina, geratanya awak urang. Iraha urang pernah ngahina batur, tak eta hukumanana urang ge kudu ngalaman dihina aku batur. Oh weh. Ayo mah asal jadi Pinocchio. Sabang ngomong diseng-sengkeun. Terus urang teh lucu gitu. Kukut atau kukut yang turun di paraban ya kosong jelema nu kosong nuntut ilmuna bakal kina alam lain sakadar Quran lain sakadar hadis lain sakadar ti kiai lain sakadar ti santri lain sakadar kitab Sapinah Jurumiyah Sulam Topek Tijan Mantek Ma'ani Bayan lain tapi bakal berpikir sabab jeung dina Quran ge jelema nu cerdas teh ulul albab anu mikir. Sok urang pikir ku ibu. Ibu teh kudu sakabeh mah kudu jiga sifat tinggi. Tinggi cabak korongkol. Tah ibu lamun salah digenggereukeun narimakeun. Ieu mah salahnya gagah. Salah, gagabah nyebut salah. Gitu. Mun salah teh tarimakeun titik. Maka cekolot baheula tata, titi, duduga, prayoga. Bener bu ya bahasa eta? Tata, titi, duduga, prayoga. Tata, tataman. Kuring datang ka dieu ngaleuk kurang dieu. Tataman ngegel. Kuring cantang tuh bisa salamet balik ka lembur. Lamun kuring deuk mincak kurang dieu. Eta kuring mah deuk duduluran jeung urang dieu. Ngaran jeung dulur gering urang silih longok susah urang silih talang. Tak ayeuna abdi ka dieu pahajat heuh da jeung dulur bahanan we da dulur. Tata, tatama, titi, titinggi, duga, hap-hap, prayoga, muni. Hap-hap, prayoga, tata, titi, duduga teh hap-hap, tangkal segitu gede. Nah, ku hap-hap di eneuk-eneuk. Naon eta ilmuna? Sing asak pamikiran, ulah waka ngomong samemeh mikir. Bener? Bapak nyabok pamajikan geus dicabok kakara, nyeri mah dagor ibu. Ieu mah geus nyabok kakara nanya geus sukses. Kuduna cabok heula beungeut urang ceuk urang nyeri tong nyabok batu. Ciwit heula awak urang ceuk urang nyeri tong nyiwit batu. Carekan heula awak urang mun sorangan naon eta? Panyate maung di. Eta suri. Kuat dia kareta api. Benaon. Siapa? Duduga hap-hap prayoga muni matak ceuk ilmu kolot baheula ceuk heula gerateangan pamimpin teh budak angon. Berhubungan jeung muni, teangan pamimpin budak angon. Muning badag diangon ku budak satepak dituntun muning nuturkeun. Kunaon muning nuturkeun ka budak angon? Lantaran budak angon ngarti kana kahayang muning, kunaon urang siap dipimpin ku saha wae. Asal memimpin urang siap melaan urang sarareana. Ulah nepi ka teu siap melaan urang padahal manehna pamimpin urang. Pan disebut ge wakil rakyat. Ulah sagala dilebok ku maneh atuh wakil rakyat. Kalau rupa diwakilan mana nama gering ke Singapura rakyat pak keputusan sehari hese mana nama dahar ratusan ribu rakyat mah malas ribu gejanga ya bu baik dari mana ngomongkan si A si B si Eta si Eta namanya sah hebat. Jadi lamun di dia pejabat kasih geng ku abdi, nah da urang teu ngomongkeun maneh. Ngomongkeun lagi si eta Hah. Lamun aya jelema, oh berarti ka aing, kumaha cek abdi? Oh berarti babengok sia nu kitu. Pan urang mah judulna ge si eta, ai si eta mah nya saha we. Berarti oknum. Nya. Ngomongkeun si A si B si eta. Ai si eta mah kumaha ibu, terjemahkeun ku sorangan. Mumpung aya TNI sok pariksa da moalkeun aku undang-undang ITE. Nah, si eta saha? Ustad geus ngomongkeun. Saha? Si eta. Kuring nanya kanu nyidik kuring. Rupi si eta saha?
Betul. Ayo mana kunaon? Matak bahasa teh kudu nyumput ngarahkeun undang-undang ITE. Cerdasnya. Jadi rek dihukum kumaha urang ngomongkeun si eta. Ari si eta nya saha bebas. Kumaha bapak saya omongkeun ku bapak saha si eta teh. Teu wani. Termasuk budaya ge jadi guru da kolot baheula mah jujur dakwah teh make budaya. Itu di masjid pan budaya teh deukeut jeung nada deukeut jeung tradisi deukeut jeung kebiasaan matak baheula mah dakwah teh lewat budaya itu di masjid setengah genep aki-aki niupan mik baladuh geuning make budaya umat muslimat hayu urang berjamaah salat subuh aya ret setengah genep maghrib itu dakwah lewat nada menang pe ngan ayeuna geus hampir eueuh da loba balad urang anu nyarek menang kekituan di masjid tong sok cegekan teuing hirup oh da eueuh zaman nabina teu bisaeun nabi kikituan eta mah metode di urang hartos takbiran di Arab hade Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Arab geblus ka Ciparai Allah beda nada wah Allah kunaon ibu seri parwanya wah Allah la ilah napas ponok itu panjang keneh hayang nepi pan make eta ha ilallah bae ari seserian ulah bari nyontrungkeun batu si emak kuat jongkok beda Arab jeung Indonesia teh beda di Arab kumis ponok janggot panjang sunah Rasul sepakat dan Nabi ge kumisna ponok janggotna panjang sunah Rasul sepakat tapi di Arab coba di Ciparai karunya kanu teu jadi tong ulah meunana gerhana bid'ah naha eueuh kumis eueuh janggot teu jadi mah lamun kuring kudu dipaksa kudu nyunah Rasul antara kumis jeung janggot nah kumis eme ditakokeun kahareup di Arab barang dahar ku tilu ramu meujeuh nu dicokot korma coba di dieu barang dahar ku tilu ramu nu disuguhkeun angeun kaca cing atuh bab nu kitu mah tong digugubung ka dieu teu samerak teu sabudaya hartos terus dah tuh mang mah keueuh hayang jika urang Arab pret padua di Arab tarawih nepi ka jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa An-Naba 30 juz sapenting tamat tang kudu tarawehan beuki loba cobian di tarawih nepi ka jam 3 subuh tak ieu provokator pertama para ki imam walad dolin lila taraweh di dieu nepi ka subuh tibatan loba geus bubar tak karek sapoe isukna jelema jijingrungan jadi suku kalau bah ditanya mangna teu ka masjid ada gelo imamna imam dicarekan lalu jeger bari make tato hiling cenah ku aing lah jadi imam dekul eta jeger make tato mau dibaca al-ikhlas haben 2 tilu tawa 11 al-ikhlas kabeh eta ge rakaat tertahir hayang meureun Anas pan ai jeger galak pan imamanana ngaret ka tukang bios kulhu deui sabab jelema sieun pan dijawab lajeng we nah ada 20 tilu setengah salapan anggeus kuat pada ngagabruk teu sangka cenah maneh nya gejeger imaman mah hade ah jadi nu urang mah ibadah hade teh nu tereh cobaan anu nepi ka subuh tarawih jago bener datang berarti ibadah teh konstekna tergantung di mana tempat jeung saha nu migawe bener
Iya, mata tong masukkan mana yang lila. Panjangannya cah imamna cenah. Curhat. Jeneng eta ibu ngalaman. Iya, teh loba tanya. Saha imamna si eta mong cenah panjang. Iya, geuning ngaku sorangan. Nuhun ibu tos jujur. Kejujuran itu modal mahal. Nuhun tos jujur. Jadi ibu manehangan 5 menit angus. Boro-boro mah jadi imam pengajian di pengajian kan nanya ustadna, saha ustadna. Ngaku sok. Ya. Termasuk Om Bu Ibu wayang itu pesan moral wayang adalah dakwah secara majaz. Muncul ilmu mantek majaz muncul orang Sunda mah simbol, muncul orang nu pinter falsafah. Jadi wayang teh falsafah hirup na manusia matak semar muncul kuncung disebut kuncung danar wulung jumlahna salapan matak jelema teh simbolna semar kudu boga sifat Allah tu salapan netes kana dirina. Allah Rahman Rahim Maha Welas Maha Asih urang kudu boga sifatnya asih dede. Eta semar teh. Mohon. Berarti wayang ge dakwah ku cara budaya. Mamah yang dakwah nu bari nyanyi, oma ulemna oma irama. Baru oma irama mah dakwah na bari nyanyi, badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, secepatnya jasa dipendam. Kemarin ibu sok lala jauh, abdi di Tasikmalaya mun nyanyi nu betul hajat teh 100 200. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan, diri yang semula dikubur atuh kini bangkai tak berguna. Aduh Bapak Hajat, aduh Ibu Hajat nuhun pangantena ka mana ieu teh? Oh iya, nah keneng tekabita ku kolotnya teh. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi gede dibutuhkan. Di ono aja ari ibu ya bibi gaduh seberiji wargi nya seberiji seueur teh aya 5 aya 5 nu neme ka deui hiji nah opat deui cepat kaya 2 berarti 3 deui secepatnya jasa tah 2 deui secepatnya jasa dipendam anu rumah sadulurna wayahna secepatnya jasa dipendam karena sok bapak ayo rumah saja di dulur mah kudu buktikeun secepat. Oh iya dulur keneh. Aduh mah damang ibu. Sok rumah sadulur mah wayahna. Ayo tadi bebenangan teh. Kita goreng ngolo. Oh iya wargina. Tah bapak teh bareng gaduh deui wargi. Saberiji. Gaduh wargi saberiji. Pan ari pahajat mah gaduh 5, dari bapak gaduh 1000. Tah sok tunjuk ku bapak sok. Orang Subang nya sok anu rumah sawargi si bapak sok. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan, diri yang semula dipuja kini bangkai. Ya wargina keneh. Ini bangkai. Oh, Subang mana Pak Kaden mana? Oh, apa disalak mah tuh? Ya ada pernah kan itu. Oh, nyaho. Tapi ke besi kikituan ge anger wargina. Secepatnya jatuh. Ieu mah pengalihan isu ieu mah. Subang anger di penta mah kudu secepatnya. Ngarek ka mana deh eta? Orang yang hotelan ya. Secepatnya jasa dipendam karena tak burat tukang lila teh karena tak lagi dibutuhkan, diri yang semula bulan. Pak Ucu, sok nur masa Ucu. Udah kenyaho. Ari akang naonna?
Wargina, ya siap lah dulur keneh. Pak Ucu, kira kurang kudu kaditu. Secepatnya jasa dipendam, buruk. Karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula. Binukan diri kabur heula. Lain di jero kecil. Cek salakina buru-buru mere era teh mere. Secepatnya jasa dipendam. WRW, secepatnya jasa dipendam. Di Subang. Gaduh caroge acan. Terus apa lain bakal dipentain terlalu cerdas ya. Sarang saha ibu teh. Gua aja sarang perut sarang duaan. Ya Allah sih. Karapus berduaan dongnya. Ayo neng caroge tuh mana? Hah? Nah itu kan ciri. No iya nya. Sosok RW Dosa 2 Kabupaten Bandung bedas keneh buru. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi Bu Hajah Lilis. Mobil aman ku RW kumaha RW di mobil di ditu. Bu Hajah Lilis. Ines, iya nya. Oh, Bu Hajah Ines teh eta. Secepatnya jasa dipendam. Teu tamat-tamat lagu geus menang 1 juta leuwih. Secepat Bu Haji Ines. Secepatnya jasa lain ngomong HP tuh. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang Bu Ines mana? Diri yang semula dipuja. Ini Bang. Urang nyaho. Ini bangkai tak berguna. Ujung ngoroh panjang laguna. Ayo urusan lagu mah kudu mere. Ari eueuh nu mere mah dipanjangkeun ke lagu katikoro bea. Badan punta beur kar ieu. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula dipuja. Bu Haja Ines di mana? Di Mangung. Oh, Mangung Harja. Satu desa sekarang ini. Oh, jangan tijalikuh ya. Aku udah bahasa anak Indonesia, orang tuh ngerti. Awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur kayak gini. Awas jangan main sisi solokan paling keh. Kurumuy akhirnya di Mangung sarua. Cucu kakek dicari-cari gok di jadi kita aja. Thank you. Mangga Waler, thank you. Sami-sami cenah euy. Nuhunnya sing sarehat. Lahir batin dunia akhirat para sabe. Iya. Sabarkeun kadinya. Maksudnya kumaha? Oh pasien dipengker. Nah anu ngesangna urang. Tah eta dia meunang teh. Tah turutannya jadi lamun nabeuh nu kieu ulah ditamatkeun kira-kira eueuh nu mere eureun balik. Tempo ieu lagu teu tamat-tamat geus jutaan kieu. Ieu mah meureun tamat wae nya laguna nya. Tah gede mun Mangung diteun batur tong ditamatkeun eueuh nu mere kitu adek balik kitu. Kan insyaallah metode teh moal payu ka sunat teh. Nuhun baja ini sing parajang umur, sing parak milik deket rezeki anggan balai ta eta teh doa khusus anu mere. Ai ieu nu teu mere sok we ngadoa soranganna. Jadi menang teteh ceramah bari ngalagu pek bae ngan kudu ahli saha eta raja dangdut Roma Irama mata gerak taong ku ibuna da Roma Irama ajakan kabehan.
Hai manusia, teleng teng teng teng, hormati ibumu yang melahirkan. Sing bae cerek atuh. Lain heuras genggerong gitu musik. Ampun. Jadi mata Rhoma Irama geus disirian ku Allah, mata pasti jadi raja dangdut. Takdirna ajeuna. Kebeulana gitu tetangga aja kalau cerita jong wae mah kayak nada Rhoma Irama. Jatuh cerita jong. Kalau mun Bu RW tegel jatuh cerita jong. Aduh. Tak diheum jadi penyanyi nu kieu. Rhoma Irama mah jatuh cerita jong kayak gitu. Mun kuring jadi kenek alus Bandung Ciparai dua deui cu meuje jadi kenek teh coba Rhoma Irama jadi kenek bahaya kita bayang jadi kenek Bandung Ciparai sumpah urang dieu bari ke heureuy Al-Fatihah wah patak jelema mah geus pada boga takdir masing iya geus teu kudu riweuh kuring kieu takdirna heukeun Mbah tong siri geus takdirna ya Pak mata abdi mah teu hayang jadi kades nah sieun lain takdirna cobaan urang sami mau jadi kades bengek cobaan tuh kades jadi ustad riweuh takdir we da Allah teh geus nitipkeun sagala-galana jeung takdirna jeung Allah apa rasikona jeung Allah anu ngajagana termasuk mapatahan panganten ku budaya mun peuting sok ngayakeun ngeuyeuk seureut lamun beurang sok ngayakeun mamalengse bongkat eta teh sangkan rumah tangga sakinah mawadah warahmah ayat Qur'ana Arum ayat ke-21 wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Nah, damarkeun kalau tengah peuting sok ayeuna ngeuyeuk seureut gitu. Ibu ngalaman barenya ngeuyeuk seureut kudu aya seureut dibeuweung diutahkeun beureum. Naon eta rumah tangga teh asa pamikiran lain modal cinta wungkul kudu dahar abeuna cinta biasa eueuh modal lalaki kudu usaha lain cinta eueuh dek ya berang-berang ngayakeun ual lengser kumaha ceuk ual lengser bagjat temen pana lengser teh tadi sabaraha mayar ka itu mahalnya mata naon mun ka abdi atuh diborong bisa abdi ge bagjat temen mo sok pemuda bisa anu joget sok bagjat temen mulia temen anak Bapak hajat ngarewas asa halus ieu jeung tadi dong gitu Nuun wilujeng rawuh dianti-anti kamari dilang-langan kasimpangan nu kasep satuhu teuing nuun satuhu amanah heula akhirnya terek mereka dia gitu kalau kabur di papag antayan mojang diibingan digendingan dirampakan rampak kendang haturan nu kasep sumping budak tuh pengantin disebut kasep gitu narido nu goreng sumping banyak gitu nun haturan teng dong teng peletuk cek juru kawin tong nu ngarenghapan abdi urang nyanyi mah pucar rentilna ye ibu urang ngarenghap milu gitu cicing atuh meuning Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran nyebat asma ning
pangeran Asep mimiti diwuruk dangukeun lamun dina panitia mah kurang persiapan gitu Asep mimiti diwuruk dangukeun kudua cepil simpen di mana nu jembar acan datang ka dieu acan Islam ngabogaan ciri-ciri nu moal pahili umat Asep ulah lali patokan tina agami adah tong lila teh atuh runtuh busi kaburu amin runturun jati rahayu kaluginaan rahayu kasalamatan kalah cingok kasalamatan nu jadi di mana heula di nyopot nu jadi ciri nu pasti hah? Nggak ada duit hayang di video baik dong di dialek awur beas nadi awur mori teh awur beas nadi awur ibu lalajo kuring jika heureuy padahal tetep papadah palabah ngaburkeun beas jeung ngaburkeun es bonbon ngan ku kolot baheula disumputkeun rumah tangga sakinah mawadah turutan ngaburkeun kolot baheula kunaon meuti ngaburkeun beas tah tugas lalaki teh kudu ngabur ka pamajikan kunaon tugas lalaki teh ngabur mata kolot baheula mere simbol awur tah lalaki teh kudu ngabur ka pamajikan ngabur lahir jeung batin lahir kudunya imah pageu baju teu dar seubeuh hayang geulis dandanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan hayang geulis dandanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan magra nyangu tabiasna magra masak tapasakeunana magra balanja yeuh artosna jongjon ibu lamun gaduh caroge kitu jongjon ibu bawa kana Quran disebut sakinah acan sakinah geradi obat Aiwan nu mana Aiwan oh sana nah jadi tengah raku ngaran Iwan buat bingung orang cek itu iyo cek iyo itu pokoknya mah nu ka dieu berarti Iwan kajen dadi ngaburkeun beas teh tugas lalaki ngabur ka pamajikan imah pageuh baju teu dar seubeuh hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan bener bu lalaki ngakal pamajikan ngakal lalaki ngarah pamajikan ngarih jongjon rumah tangga udah yang kumaha paingan pemajikan baeud lamun pemajikan baeud lain salah pemajikan salah bapak salah ku pamimpin nah pamimpin mah wayahna pemajikan baeud ulah loba miluan baeud komo pemajikan baeud tong ditanya nu baeud ditanya ngaran salamat kunaon mah baeud ku sia tuh mata lamun pemajikan keur baeud lalaki adalah pamimpin nakal mikir aya naon awak urang nepi ka pemajikan baeud ka urang diratoong padaringan geus beas kosongna kosong beas gerata ong liptik geus dekok tengahna gerata ong wedak geus tinggal susina gerata ong duit pemajikan gugeletekan 10.000 maka bapak sadar kunaon pemajikan baeud karena kekurangan urang gek we diuk bapak teh gigireun cabut duit 2 juta mah kembali bapak menang usaha aya 2 juta kumaha cek ibu loyong tadi cager maka tugas lalaki mah ngabur sabal
cakep. Sabalikna tugas ibu nalika lalaki geus ngawur narimakeun kana pamere salaki, sugemakeun hatena, bungahkeun dirina, ulah dirungsingkeun. Nah tugas ibu. Laki datang ti panyabaan papagna lawang tangtol. Kumaha ceuk ibu? Papa geuning sumping rempuh ya. Ulah kieu wae. Cokot leungeunna suntangan. Gek diuk salaki dina bang baru cokot cai anu tiiskeun bae eta make gula dikeun ka salaki bari pupun tenan. Punten bapana cai teh cai we jeung gula-gula acan suruput ku salaki diinum katempo jiga nu amis. Ternyata nu amis lain gula nu amis teh budi pamajikan ka salaki. Well bener. Geus kitu Bapak beli teh acan asar hayu urang ka jamban anterkeun anukna sabun jeung odolna dekul salaki mani beres mani ibu siap sarung koko jeung kopea kebutkeun sajadah dekul salaki salat beres salawat tuluy ibu kahareup deuk naon nyuuh nalahunan salaki bapana hapunten jizim abdi capelung seri putunuh geuning bapa melan abdi puputon kemang kedaton buah kolbu jeung cilman jiwa hormateun abdi dameun abdi hapunten Bapak ibu maleung ngalajo ceramah ngan teu kalah kanempo bibir urang eta ku capetanna eta dogat kieu itu Bu Haja Ines kieu kana bibir teh eta cenah bari hareos eta ku capetanna jadi teuing denget teh seperti itu Bapak hayu urang ka dapur urang neda sasarengan da mage teu acan neda leos ka dapur bala-bala ngan sasiki kurupukan sasiki tempo huap salaki sagede peureup kunaon ngeunahna salaki dahar lain ku deungeun sangu tapi ngeunahna hate digeunahkeun ku pamajikan kajen daging hayam nyampak sate aya tapi ibu ngocobrot wae moal asup kana beuteung usaha leutik aya barang lebok jeung sate we jeung sate sero sugan mah moal asup kana beuteung kana ti koroge hayang ongkek mata ngeunahna salaki ibu jimatna ngageunahkeun hate salaki ngan da hampura atuh da ieu ceramah teh jero teuing Pak MUI da di tempat-tempat teh eueuh anu nu kitu eueuh takomo BRW mah teu pisan jadi salaki datang teh kadon nagok menang duit teu salaki teh boro-boro make mantong ta eta nu saur jadi salaki ngabur ka pamajikan narimakeun kana pamere salaki. Dua nu diagurkeun ku kolot baheula es bonbon teh permen permen rasana manis asam asin rame rasanya nono nyanyi neng jang rumah tangga teh moal amis umur pahitna peuheurna wana hasilna bakal karampak ku sararea ayeuna sugu masuk ke rumah tangga karek sapoe antosannya 2 minggu hari pahit peuheur lah dah hasil pan permen Pak permen mana nano rumah tangga teh mah jemu keur nu resepkeun muji keur nu ngewaeun hina sing kuat parahuna cintana ya atuh meik ya memeti mah rumah tangga jiga nu hareueus kumaha bobogohan manggil Hani Bani sweet darling babe keur bobogohan geus kolot kieu mah teu butuh bobogoh bebeb nu penting resiko gede salaki datang beb aya duit teh dibere kumaha cik ibu pret nu gelo mana ibu kajaman nah pengajian jeung urusan jeung zaman ya memeti manggil oge Hani Bani sweet darling babe geus rumah tangga mah teu butuh ku bobogoh bebeb nu penting resiko bener cetot tajong kumaha keur bobogohan kamu sakit kumaha budak awena ih kamu perhatian banget sama aku coba nu kolot kieu cetot tajong kumaha salaki ibu eta batu eta cokor neuleuh atuh bakal karampa eta keur bobogohan ini bawa motor boborot-rotan bari butut nangkep dibonceng kuat nongeng-nongeng we mogok dorong keduaan coba lu geus kolot kieu dibonceng ku motor butut ngagajelang harita keneh motorna dijejak ganti ceuk aing oge atuh mata pahit peuheur lada haseum rumah tangga simbolna adalah permen tah permen teh pahit peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampak sing kuat parahuna ya ulah gampang-gampang bulah pancet gedenge bangkong diwaro nu ngewa mah ampura ukur ngaheotan nu resep mah ukur muji eueuh pangaruh dipuji jeung diheotan eueuh rumah tangga mah kumaha ceuk urang duaan harus Bu
Sama tanah tang lu pada ngedenge batur. Ayo bapak hajat halus prinsipnya tengah ngedenge batur. Hajat oi. Abu atuh ada Astrid 18 juta. Abu atuh wayang dadan sunar-sunarnya 60 juta. Cek bapak hajat siap. Tah ayeuna nyebut siap babara katakan isuk jebleh. Ngagugu batur teh. Coba lamun kieu hajat euy. Saha ustadna kana gerhana. Geus sabarang amplopna. Da ustadna nama tarang ngahargakeun sadi berena. Tapi edek merek gitu Pak. Hah? Amanya ya dipotong ti ditu. Entong atuh. Ulah dibalitung kan yang menang uduna. Ampun ya Allah. Ya, rumah tangga teh gitu, ibu bener bu. Puting-puting jiran harus kamu udah tidur belum? Terbobogohan. Ih, kamu perhatian sama aku. Ya riweuh. Coba ke sekolah kieu, loba tanya siapa duit? Udah makan belum? Ih, makasih ya, kamu romantis. Kirim beas, udin lain loba nanya. Tapi memang ada harusnya kudu ngelebokan cinta. Gak bisa gitu. Matak sakinah mawadah warahmah tembus ku hidup hiji salaki kudu bisa ngabur lahir batin, lahir dunyana batin agamana. Tugas lalaki ngajarkeun salat, tugas lalaki ngajarkeun zakat, tugas lalaki ngajarkeun ilmu agama, lain ustad, lain kiai, lain ajengan, nu boga kewajiban mah adalah salakina. Nyawa ibu diri ku urang mah teh nyegal. Nah, da ibu boga salaki ka salaki begitu. Lahir batin, ai batin mah agama. Mah, tos salat teh acan, ibu kudu atoh lamun boga salaki kitu. Teu acan aya engal netepan, ngarah engke di akhirat bareng. Geunah boga lalaki kitu. Da ieu mah lain atuh mah, geus salat ngapa natik sok we maneh salat mah. Lain gitu pan penting cek ceramah negahana lalaki teh kudu ngalingan heuh sia keur eling. Power dicondong. Salakina adan subuh teh nyontohan Allahu Akbar tanya ku ibu anaha adan gerahna tepahan urang subuh romantis dunia akhirat. Kemudian Pak engke subuh adan. Allahu Akbar. Nah ada pemajikan ngomong masjid aya der adan di dieu. Dah siapa nyemiran adana atuh. Nah RW lalaki teh nyontohan ka pamajikan. Pernah ibu dipangadankeun ku salaki? Hah? Acan eudeup moal teh. Pernah ibu dipangadankeun ku saroge? Henteu bae. Kamari mah kuring ceramah di Sukabumi di Jampang Surade. Pak, pernah mengadankeun ka pamajikan abdi iraha basa pamajikan maot. Si eta mah rajeun adan nungguan maot heula cenah. Ayeuna papagahan pamajikan salatna, zakatna, saumna, ibadahna, lalaki bertanggung jawab dunia akhirat. Lain nyarenkeun ka ustad kiai, sarenkeun ka awak urang ulah aing ngeunahna ku ilaing, aing teu ngeunah dibikeun ka ustad ream. Bener Bu? Dua, tilu. Awewe boga tugas idza nadarta ilaiha saratka. Di mana di red basket itu popi kasonowan ibu lucu ngageleunyeun sumeh darah dia harus budi hade basah. Nya bu yang nespon bibir urang deui cuk urang oge. Iya. Orat. Idza nadarta ilaiha saratka di red basket itu posono ibu lucu ngageleunyeun sumeh darah dia harus budi hade basah. Kasaha ibu? Kacaroge. Jadi ibu dandan keur nyakit. Bening darang-darang ibu mah keur ojek online. Dandan ibu teh keur salaki ulah keur batur ai pengajian kuasa heula disemprot dada. Beuteung kabujur-bujur. Di parfum. Coba di imah kuat bau hangru atuh. Ulah kitu ai ka batur nepi ka halus ai ka salaki sorangan setelah dibuntal keur mah awak badag setelah dibuntal aduh kuat asa hees jeung mendreum.
Dangdan ibu teh keur salaki. Ngan ibu ge sarua dangdan lahir, dangdan batin. Dangdan lahir wedak, lipstik. Dangdan batin someah ka salaki. Aya nu kitu. Someah. Rek dihargaan ku saha salaki urang lamun aya di pamajikan nya. Tong sok pohoa wae ka salaki. Engke we di RT-keun ke, paseana engke. Tah cenah kudu someah nada aing mah cenah someah mana enggak cenah. Pasea ieu sagede deui. Bisa. Semua. Iza nadorta ilaha syaratka direret kudu masket ditempo sono mata lalaki teh geus teu hayang nempo awewe saja. Nah nempo ibu geus cukup. Artis dangdut goyang kanan goyang kiri teh hayang nempo. Nah diimah-imahkeun goyang kitu. Artis goyang depan, goyang belakang, goyang kiri, goyang kanan, diimah gebong jauh. Ajak nu hajar. Tadi ngawang pemula. Tuh, geus silih kepret ya, asa maneh bebeja ka ustad. Kan mah WA heuh pahajatnya. Nah, ieu mah kuat ka ciri pis. Pengakuan teh ka ciri pisan. Oh, cenah mah kudu ngomong ka ustad. Lalaki nempok anu make kolor ponok ibu tong amek. Ulah gampang galak timuru. Tanya awak urang kunaon lalaki resep ka batur buah urang aya kakurangan. Tanya salaki resep ka ditu resep nah make resep tuh tempo di kolor. Aliekeun duit. Rek naon deuk meuli kolor juga itu. Dekul ibu di kolor di imah tempo salaki. Kuat juluduk jiga domba Garut ada kan lain kudu ku amek dieun solusi batur buukna di beureuman nah mana resep ka ditu tempo mah kuat di beureuman ibu ge sok keur saorangan meunang pek bae ibu komo geus wisan beureuman sakali kagok buat jiga kuguludung nah pernah gitu ibu lalajun di kuguludung gitu pek keur salaki mah pek ngan ulah apaleun batur hartos maksud kuring da urang ge nya ge ustad cek batur rea boga pemajikan digegami saben di dapur wayahna masak di kolor digamis kumaha cenah ai kaluar ti imah digamis mah kudu jiga guru ngaji ai di imah kumaha maneh dek kitu oge bae Bu, tak halus tepernya kira bade nikah eta ibu raret maot. Apang jawaban bakal sarua. Ira harek nikah kumaha takdir. Ira harek maot. Matak teh kudu nanya ka urang sok ibu teh. Untung geus peuting cerdas keneh. Eta pertanyaan yudukeun sabenerna mah. Untung dijawab ku dirina sorangan. Dua, idza amartaha ata'aka di mana dititah wajib patuh ibu boga surga di mana di salaki. Salaki ibu teh di surga, salaki ibu surga. Ibu teh boga surga di balik perintah suami. Mata istri soleh mah kajen keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Mah, ka mana? Tunuh. Wios aami warang. Mangga. Eta soleh. Punten abdi mah keur ngomongkeun nu soleh, lain ngomongkeun Hajah Ines lain. Nu soleh mah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas sabab apa? Surga di balik perintah suami. Nu soleh. Teuing merek ieu. Jigana merek ieu mah lain kitu, lain keur tunuh dititah buringas, keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh. Maka mananya sare atuh lain ngebecos kana TV eta geus setengah 11. Apa cek salaki teh pangniukeun kopi dapur jeung mana teh deukeut mana kokon ku sorangan geus sare urang diri ni beuh peuting di kieu sia mah Belanda hirup tengah jajang we salah gede maka sayangan ku bapak istri solehah mah istri nu patuh ka suami bener Bu wah ibu jarang Jarang. Gaya
Bener kan? Saya. Bener. Tadi nama kadir terek nangan jodoh pek geus eueuh di Korea. Tilu hafizat ka malika wa nafsi kudu bisa ngajaga ngariksa diri keluarga nalika salaki keur eueuh jaga kahormatanana. Artu Ibu? Ulah keluar ti imah tanpa aya salaki, ulah ngasupkeun jalur lain tanpa aya salaki, ulah pernah deket jeung lalaki lain tanpa ayana salaki, ulah someah ka batur tanpa tapi baeud ka salaki. Ari jeung salaki keur pasea, ari jeung batur, ieu beubeureut teukan hayang meletok ku mik. Bener teu Kang? Tuh tempo cek si Akang bener berarti ngalaman. Ari urang mah teu ngalaman dagang boga pamajikan. Ulah someah ka batur ai ka salaki keur baeud ta eta teh raja wisuna matak pica capekeun. Mun bisa boga masalah jeung salaki anggeuskeun heula, ieu mah jeung salaki can beres jeung batur geus senyum-senyum ramah-ramah gitu. Ai mah hayang ongkek membawa itu kita. Urang terek curhat, kunaon kitu salaki. Curhat ka lalaki sarujeun hayang minta dikawin. Da urang mah tah HP tara pernah ngaladangan jelema curhat sudi. Ustaz beri curhat ka mamah dedeh lain ka urang. Curhat ka urang. Cing teh bab naon Ibu? Bab rumah tangga teh nyaho. Pan acan. Can 5 kali. Can 5 kali. Acan kan? Sedih kan? Berapa tahun Yuswa? 25. Hah? Pas kaduhung nanya. 25 geus menang jodoh, 40 acan wae. Geus anggap tidak pernah bertanya. Ta eta ta. Mah, sok bae. Deuk tadi ge jubah. Ti Subang atuh. Sun heula. Ibu ti Subang. Bade uwi ka Subang sareng saha? Oh aya. Atuh mending hayu jeung abdi uwi ayeuna bareng da saarah. Abdi Cimaung ibu belok ka ditu. Oh. Iya mah. Kakak nu rek balik kuat loba kahayang bari keur ceramah dieureunkeun heula aduh. Abung mere 100. So. Asa kakara sepanjang ceramah nu rek balik minta dipoto. Heeh sok-sok. Buru keur ceramah ya teh. Mong Hafidhaka malika manafsi jaga riksa keluarga kehormatan lamun salaki keur ulah coba-coba keluar ti imah tanpa bareng jeung salaki, ulah coba-coba barang bere harta salaki tanpa izin ti hartos Ibu. Atau bisa aya ibu-ibu nu pedit mere ka masjid eta teh salakina nu nyarek. Jadi nu pedit lain ibu, salaki. Temenan. Neng dia wawartos heula, bade masih ngadi wawartos heula teu kacaru ge. Henteu, bae lah da geus dibikeun bae teu beja di mah. Geus kagok. Tak ayeuna wayah nya tina si ceramah ulah mere duit ka batur tanpa izin ti salakinya, tapi mah teu izin heula nya, keun bae cenah. Geus kagok digikeun. Ayeuna we izin. Sok talar ku Ibu tah nu tadi diomongkeun. Suri pang tarikna, balik pang heulana. Ka mana, Cek? Lain kakara pengajian di Cipareng tapi asli mah ieu. Asli. Murad balik ka Subang izin, minta izin bade uih tapi hayang dipotong heula. Asli urang ngeureuk nanti kalau ba iklan. Ieu nu seuri tarik balik pang heulana. Tah ieu deuk naon deuk ka dieu. Nah, lain milu ka Subang. Oh, lain ka Subang. Saha nu nanya. Bahaur. Bener Bu. Patuh ka salaki. Terus dandan keur salaki, patuh keur salaki, ngajaga kehormatan. Tugas saha? Tugas neng. Tugas neng. Ah, ya
yang malungleng gini. Dandan keur salaki, patuh ka salaki, jaga kehormatan tugas saha. Nah, anu tugas lalaki bere napako lahir batin, lahir dunia, batin agama. Kedua tugas lalaki lain sakadar ngawur lahir jeung batin, tapi wayahna nu ngaran lalaki mah latado teu meunang gede amal. Sabab ieu si keneng dibikeun ka ujang lain keur ditampiling, lain keur diketret, lain keur ditajong, tapi pek grafika nyaah saperti inung bapana mikannya ka diri. Pikiran teh eta ladang nyaah kolot, da ujang teu nurutkan modal seutik-eutik acan. Justru ujang teh anu dijeunahkeun ku mitoha sakolana ku nu hajat, saragamna ku bapana, kantongna ku bapana, geus gede kawin ku ujang, aduh nepi ka ngeunah eta menantu. Cing minta ganti lah urus-urus ieu. Moal pernah minta ganti kitu kalau pikian ieu teh bayareun gede. Ieu tukang hias di kieu itu mahal ieu. Jasa saha? Kolot. Ieu background di kieu 20 juta mun kiwang wungkul, padahal cukurna mah ku terpal jadi. Tuangan sabaraha jutaan, hajat sabaraha jutaan, can hiburan lain sabaraha jutaan. Aya dangdut. Tuh sabaraha jutaan. Tuh hiburan naon wae. Dangdut. Oh jadi pengosan hiburan gitu. Oh pengosan 2 kali. Di mana nih? Di mana? Sina apa? Oh, orang Cina, Sina apa? Oh jadi 3 kali pengawasan. Oh iya sami. Jadi kada teu rencana. Kanu panganten. Oh, alhamdulillahnya. Keren barudak. Naon atuh ibu? Sok ngeluriweuh. Jadi pengajian itu 3 kali. Aduh, gue sabaraha juta tahun dari 3 kali. Alhamdulillah. Candang duit. Modal saha? Modal kolot minta duit balikeun ku Neng. Henteu. Kolot mah minta nage ka Neng sieun beak harta beak bana penting Neng runtut tahu sauyunan ka saya jadi saleuwi ka darat jadi saleuga ke rumah tangga sakinah mawadah warahmah. Kolot mah beak harta beak bana ridho asal nempo anak awet na rumah tanggana. Leres Pak. Nah namun isuk jaga Neng jatuh pepaseaan berarti Neng tengah hargaan perjuangan kolot di kieu. Hanas ke Ustad kilu ayeuna rak henteu prek. Mata wayah nanya kudu arawet mental sing karuan mun pasea lalaki nu kudu bisa ngajaga perasaan pamajikankeun pamajikan dek bae dek galak dek itu dek ge urang mah kudu jadi pengalah kudu era ku TNI ge bobok dawek ku pamajikan mah anger we ampuna. Pak bener gitu. Kasa istrina aya di dieu. Oh, bapak teh titah perang wani bedil deceklan siap. Papangi salingkuh ceuk salah pamajikan awas. Ampun moh. Maka urang-urang lalaki mah kudu jadi orang mengalah keur meunangkeun we ieu tah. Antep we cenah baeud. Nah, sadar urang dilahirkeun teh ku seorang ibu. Jadi lamun urang teu ngalawan kana jadi pamajikan, sing inget we ka ieu urang nganyerikeun pamajikan sarua jeung ngajadikeun kolotna. Aya teh lalaki nu prinsip kitu. Aya. Ieu. Duaan ya, Pak ya. Nah, kalau mun itu nu opatan teuing mah. Ya Allah. Sampai ya. Aya Pak DKM tadi dia. Aya. Pak DKM masih dia Pak. Ah, enggak boleh dia Pak. Pak DKM. Orang demikian. Dua. Berapa? Dia 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berarti kudu gope 50 ewang. Tiga, 2, 3, 8, 5. Benar? 50 ewang. Ini rokok. Mana apa deh kayaknya? Oh ayah dua DKM.
Mana Ustaz Alo? Mana Pak Ustaz Alo? Oh itu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. Alah kupas 1,5 juta itu. Kayak itu 500 berarti hiji. Nyau. Dua. Ya 2, 3, 4, 5. Nyau 500. Mangga berarti. Oh nya. Ulah nyium tarang. Nyium tangan hiji 2. Lima benar 500. Si nyentil. PPKM teh 2an. PPKM jangan nya. Apunten abdi ya. Apunten bisa abdi ya. Nya alah. Sok simpulkeun ku ibu ukur sak. Hah? Atau semua terpa DKM kurang ge apal RW mah loba nu merhatikeun warga coba masjid kentengna potong kuat eueuh merhatikeun acan aya DKM dituding bungkul kosna eueuh DKM-an kumaneh atuh aya apal kenteng boconok benerkeun kumaneh lain nuding wae DKM teh kada kaya masa kawakilannya ngan abdi jeung diuleum deui kaduli teuing mah sami-sami beraganya no mangga nuhun pido anak sakitu maka pihatur beboso panon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar sampurana paralun anu kasuhun nu ninggali nu dipamrih hampura nu ketedak luhur saur teu ka ukur sabda nu teu ka ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu